Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dina acara Warta Sunda nyuguhkeun informasi Ki Sunda keur balarea. Dirancangan sareng simkuring pun nanatri afti. Salami 5 menit kapayun. Simkuring baris nyarangan hidup. Dina acara Warta Sunda edisi Minggu 21 Februari tahun 2021. Pamirsa, Bandung teh euyeup pisan ku kulinerna. Sajabi ti euyeup teh deui pada migandrung ku balarea. Hiji di antarana nyaeta kupat tahu gempol. Kupat tahu nu geus aya ti taun 65-an keneh. Sumangga nyanggakeun wae wartana. Kupat tahu gempol teh kaasup salah sahiji kuliner nu kajojo di Kota Bandung. Buktina nu ngadan ngarasakeun nikmatna ieu kaolahan teh teu weleh merul wae, tepi kakalan-kalan konsumenna kudu ngantai heula. Nungguan tempat diuk jadi kosong. Nu migandrang eta kupat tahu perenahna di Jalan Gempol teh lain wae orang Bandung, tapi oge warga ti luar daerah kaasup ti Jakarta, Bogor, jeung daerah sejenna. Pajabat jeung artis oge rea nu mikaresep kana ieu kuliner. Nurutkeun katerangan, kupat tahu gempol teh ditaratas ku Haja Maria. Ditaratasna lain anyar-anyar, tapi ti taun 1865 keneh. Mangsa daerah Bandung harengheng keneh. Sanajan usahana kungsi ngalaman rerendahan alatan ku kaayaan negara, ieu kuliner tetap ngadeg jeung mekar tepi ka ayeuna. Samalah kadiekeuna teh beki sohor jeung pada migandrung bae. Anu ngokolakeunana geus nganti sababaraha kali. Ngan sok sanajan geus ganti juru masak atawa nu ngokolakeunana, rasana mah teu ieu milu ganti. Rasana angger cara mimiti dijieun ku nu ngaratasna. Sabab geus kabuktian rasana beda. Punjul ti nu sejen, kupat tahu gempol empuk kupatna. Pedo tahu jeung bumbuna. Kerupukna biasana lain kerupuk biasa, tapi kerupuk kemplang nu ipis tur rangu. Nya alatan eta, kupat tahu gempol kakoncara ti Bihari tepi ka Kiwari. Sakitu bae ti simkuring pun nandatri absti. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.